Sebab nu ngaran hirup mah urang tong ngarep-ngarep diajen batur mun urang teu bisa ngajenan batur. Tong ngarep-ngarep dihargaan ku batur mun urang teu bisa ngahargaan batur. Tong ngarep-ngarep urang dihormat batur mun urang teu bisa ngahormat batur. Matak jelema nu ngeunah mah euweuh deui iwal ti jelema nu bisa silih ajenan. Ladang ibu pangaosan teh sing alus pangaosna, ladang ibu pangajian sing hade pangajianna, ngarah aya ajen keuneun we ku batur. Kunaon batur betah mung pangaosan, nu salah lain batur, nu salah sakapeung mah urang, bungan urang osok pangajian tapi euweuh pikabitaeun batur. Pangajian mineng tapi jeung dulur teu akur ge mineng. Jeung tetangga pasia osok, kasalaki popolotot, kumaha ceuk nu tara pangaosan, mending urang. Sabab lautan lega bisa diteleuman, hate deet manusia mah hese dikobet. Ayeuna awak ibu ngahiji ngahiji.